Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa ashabihi wa man ahya sunnatah amma ba'd. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Al-ayat. Hormatin simkuring pangduung baktos pangjajab acara Duku simkuring pipi hormat keluarga besar Tanjung Mulia Group. Hormatin simkuring Ketua DKM Al-Hikmah, hormatin simkuring Ibu Ustazah Ade Encin Quraisin Kepala Madrasah Al-Hikmah, Duku simkuring dipi hormat keluarga besar Bapak Haji Eman Sulaiman, hormatin simkuring Bapakku Desa Sindang Mukti, para kiai, para ajengan asatidwal asatidah, para sepuh kini sepuh sadaya anu simkuring dipi hormat dibanggakeun. Puji syukur ka Allah, alhamdulillah dina ieu wengi urang sadayana ngalangkungan panggupai panitia penyelenggara. Hakikatna Allah ngempelkeun urang sadaya di ieu tempat. Simkuring yakin apapun pengorbanan hartana, tanagina, emutanana, oge waktosna kanggo nyumpingan ieu acara, kanggo kempel dina ieu acara, mudah-mudahan dicatat ditampi sebagai amal soleh, oge jaga geto urang sadayana diangkat sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Para wargi hadirin sadaya Duku simkuring dipi hormat, manusia hirup di alam dunia bakal ngalaman tilu zaman. Mun ceuk para santri mah aya zaman madi, zaman hal, zaman istiqbal. Masa lalu, masa sekarang, dan masa yang akan datang. Masa lalu nilainya adalah sebagai kenangan. Zaman hal adalah zaman kenyataan. Zaman istiqbal, masa yang akan datang adalah sebagai cita-cita oge harapan. Momentum Isra Mi'raj, kejadian Isra Mi'raj adalah kejadian zaman baheula, kejadian zaman madi anu kedah dipilari hikmahna naon, hikmahna naon, pelajaranana nu tiasa dicandak tina Isra wal Mi'raj Rasul kanggo diterapkeun dina hirup kumbuh sapopoena ayeuna, oge dijantenkeun program cita-cita kanggo zaman anu bakal dongkap. Para wargi hadirin sadaya, minimal tina hikmah Isra wal Mi'raj ada beberapa catatan. Catatan anu kahiji tentang Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa Isra wal Mi'raj Rasul adalah kudratillah. Isra wal Mi'raj Rasul adalah rencana kudrat Allah, maunya Allah. Mun saur pun guru mah asub kana wahdatul maujud,
di dia kieu ayeuna abdi tapak kudrat Allah. Isra wal Miraj adalah maunya Allah. Upami Allah tos kersa, mun Allah tos ngeresakeun teu aya nu sesah. Rasul nyanggem dina hadisna, seluruh manusia, seluruh jin jeung manusia sepakat ngarojong ngadukung hiji jalma sangkan jeneng dina sesuatu, tapi lamun Allah teu izin moal janten. Seluruh jin sareng manusia sepakat kanggo menggagalkan sesuatu, tetapi dikala Allah teu izin moal janten. Isra wal Mi'raj Rasul catatan kahiji adalah Isra Mi'raj Rasul adalah maunya Allah, rencana Allah. Mun Allah tos ngarencanakeun insyaallah ida arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun, mudah. Hadirin rahimakumullah, bagaimana henteu sesah kanggo Allah dikala Isra Mi'raj dicerna ku otak, yakin otak orang mual mampu nu bakal menerima tentang Isra wal Mi'raj Rasul, sekalipun sains hari ini sudah sekian maju, sekalipun IT hari ini parantos majeng, tapi anger otak orang kewalahan. Masjidil Haram dugikeun ka Masjidil Aqsa, lamun nganggo kuda itu perjalanan 18 hari 18 malam. Di Masjidil Aqsa naik teras, naik ke Sidratil Muntaha dalam relatif waktu yang sangat singkat. Anu kedah digali ku urang sadayana dalam percepatan itu, taeta dugikan kesecepat itu ada apa? Ternyata dawuhan Allah dina Quran tadi diaoskeun ku qori, subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, ada penggalan kata alladzi barokna haulah. Jadi kenapa Rasul begitu perjalanan yang sangat jauh ditempuh dengan relatif waktu yang sangat singkat? Kuncinya kenging berkah. Mudah-mudahan wangsul simkuring sadayana mulih di ieu tempat kenging berkah, amin. Kenging berkah, definisi barokah, wah ku para ajengan parantos panjang didugikeun. Hadirin rahimakumullah, berkah itu adalah nu mewarnai percepatan segala sesuatu. Di dia panginten ayah guru keluarga besar Tanjung Mulia Group adalah guru percepatan dalam segala hal kebaikan ekonomi nakasayanana. Insya Allah barokah. Tapi orang guar munjalmi ku Allah parantos dipaparin keberkahan, maka akan bisa melompat, bisa mengejar segala sesuatu dina waktu sangat relatif singkat. Ibnu Athaillah As-Sakandari nyagengkeun man burika fi umrihi, jalma nu umurna terus dipinuhan ku berkah ku Allah. Maka sanggem Ibnu Athaillah As-Sakandari man burika fi umrihi, nu umurna geus pinuh ku barokah, adroka fi yasirin minaz zaman min minanillah, bakal mampu ngudag nugraha Allah, bakal mampu mengejar nugraha Allah min minanillah, mengejar kesuksesan, mengejar apa yang dimimpikan, malayudriku tahta dawa irohisihi, nu moal kaudag ku hitungan panca indra. Iya, anu hari ini berkah teh tos rada merosot, kabarokahan teh ayeuna teh tos rada merosot.
Nu dihitungna adalah bagaimana perhitungan matematika, bagaimana perhitungan percepatan IT. Ternyata ada percepatan ti Allah. Naon bae kahoyong akan semakin mudah, akan dipermudah, akan dikejar dalam relatif waktu nu sangat singkat, asalkeun tos kenging berkah. Mangga nu kenging barokah salah sawiosna Rasul. Haram Aqsa. Aqsa langit ke 1 2 3 Sidratil Muntaha ditempuh dina waktos nu sangat singkat. Kenapa? Ada berkah. Aya barokah. Dikala berkah parantos dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala tiasa diuningan. Kehendak Allah, maunya Allah akan berlaku di sana. Salah sawiosna dina Quran di lepelan barokah adalah keluarga Ibrahim alaihi salam. Tiasa diguningan. Kulawargi Kanjeng Nabi Ibrahim adalah salah satu sentral figur keluarga anu ku Allah dipaparin soleh semua keluargana, putra-putrana janten nabi janten rasul. Mudah-mudahan putra urang saroleh amin. Putra urang jaranten jalmi anu soleh berilmu berprestasi amin. Kuncinya berkah. Kahade barokah teu kenging teu aya. Naon margina Ibrahim di lepelan barokah nuju atahiyat ge ya Allah pasihkeun berkah ka Kangjeng Rasul sapertos Gusti parantos masihan berkah ka kulawargi Ibrahim. Sangat berkah. Para wargi hadirin rahimakumullah, keberkahan dilungsurkan ku Allah, maka kejadian-kejadian aneh pun khawarikun lil adat muncul setelah berkah ada. Para wargi hadirin rahimakumullah, nu dilepelan berkah nu salajengna dina Quran teh adalah Nabi Isa alaihi salam. Biasa diuning dina Quran. Nabi Isa alaihi salam ku Allah dipaparin berkah. Surat Maryam ayat 3 nyanggemkeun wa ja'alani mubarakan ainama kuntu. Allah ngajadikeun abdi berkah dimanapun abdi aya. Dugikeun ka diproklamirkeun abdi teh kenging berkah. Dibarokahkeun ku Allah. Dina Al-Quran disebutkan tafsir Ibnu Katsir mengomentari bagaimana keberkahan ku Allah dipasihkan ka Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Mangga kuningan Nabi Isa alaihi salam begitu bro lahir Nabi Isa, sehari saja Nabi Isa usia kelahirannya sami sareng dewasa manusia biasa setahun. Upami Kanjeng Nabi Isa manembe 42 dinten geus akur meureun jeung kuring 42 tahun. Lamun Kanjeng Nabi Isa kakara 2 bulan 60 hari sami jeung para bapa nu usia 60 hari 60 tahun. Nuku Allah dipaparin berkah mah 1 hari Nabi Isa alaihissalam sudah bisa mengejar kedewasaan manusia nu usia setahun. Biasa dibayangkan kusadayana kumaha usia Kanjeng Nabi Isa di saat dewasa. Maka sanes ngan saukur keistimewaan nu dipasihkeun ka Kanjeng Nabi Isa nu teu damang dicepeng janten sehat. Anu lolong dipelong ngungkul ke Kanjeng Nabi Isa jadi sehat. Wah sigana mun aya dokter nu siga kitu sigana payukan sida. Keberkahan anu dipertahankan, keberkahan anu dipasihkan ka Kanjeng Nabi Isa sehingga sanes ngan saukur bisa mengobati berbagai penyakit. Nabi Isa ku Allah diistimewakan mampu menghidupkan kembali orang yang sudah meninggal. Notos mau jauh sebelum Dr. Arthur Clarke di Amerika berkoar-koar
karena dia adalah bukan muslim, karena dia adalah tidak mengenyam tauhid. Dr. Arthur Clarke di Amerika telah menggaungkan bahwa saya tahun 2100 akan menemukan pel anti malakal maut. Ya, mudah-mudahan lebih ke 2100 nya. Ayeuna 2020 sabar. 222-nya sabar tahun deui tah mangga si paranjang Yusuf bari sehat. Kan dia udah memprediksi dari sejak awal. Biarkan dia memprediksi dengan ilmunya sendiri, tanpa disaring dengan tauhid, tanpa disaring dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Karena ilmu dia beropini boleh, gaduh pendapat mangga. Dr. Arthur Clarke bilang dulu, cek manehna tahun 2020 akan ada kemajuan zaman mechanical education. Uningan nih hartosna manusia belajar dengan mesin 2020. Manusia belajar dengan mesin, dia udah memprediksi dari sejak tahun 2000 akan ada mechanical education, kemajuan zaman yang akan dialami ku manusia nuker nongkrong di alam dunia 2020. Ya Allah, siga menang si eta ieu teh ye dalang nana teh 2020, 2021, 2022 kadalasan cek bahasa Inggrisna kabeneran geuning ayat corona. Jalma diajar make HP, jalma kabeh diajar make laptop. Mechanical education, dia berprediksi 2020 sekolah, madrasah, masjid bulukan kabeh sabab ditutup, digembok. Manusia di tahun 2020 tidak memerlukan lagi guru karena sudah belajar dengan mesin. Tahun 2020 saya hampir 2000 hampir terpercaya. Wah, piratu jalma teu butuh guru. Da ekumah diajar ai eueuh guruna, horeng teh geuning ayeuna mah aya online, belajar online dari Zoom meeting dan sebagainya. Itu Dr. Arthur Clarke 2030 cek manehanana biarkan, karena dia bukan muslim, dengan pendapatnya sendirinya, dengan opininya sendirinya. 2030 manusia akan berterbangan antar planet 8 tahun deh. Tapi nanti yang jadi patokan nanti berdasar etama. Cuma sekarang kan udah digaungkan oleh mereka bahwa dunia cara sempit. Wah, lega keneh di Raja Polah ge lega keneh. Bisi di dieu tos sareudin ka Raja Polah lega keneh. Manusia harus ke planet Mars. Manusia sedang mencari lahan-lahan yang kosong di planet-planet antariksawan, di ruangan-ruangan Andromeda sebelah sana. Dia memprediksi 2030 manusia berterbangan antar planet. Bosen ka Galunggung, bosen ka Pangandaran, engke mah wisata teh ka planet, ka antariksawan ka ditu. Dan sim kuring rada bingung. Kumaha lamun jalma indit ka luar angkasa ka ditu sigana jajana ek di mana? Lamun urang Raja Polah yang meuli Cilok mun tuluy hayang kahampangan atawa kabeuratan pan tidak ada gravitasi bumi. Nya kumaha kiih na eta henteu murang. Itu 2030. Dia memprediksikan 2040 kemajuan zaman itu apapun keinginan manusia akan secepat cahaya. Iyalah dan mikir sumber nama ada di muslim, tapi terkadang dia yang duluan memakai rumus-rumus Islam yang ada. Dina Islam disebutkan mikir 1 jam kudu jadi kemajuan untuk 60 tahun ke depan. Itu kan tafakkur sa'ah, mikir 1 jam sing sanggup jadi kemajuan untuk 60 tahun yang akan datang. Orang makan ay mikir tak mikir naon we. Untuk berpikir tentang bagaimana kita bisa menjawab tantangan sekian tahun yang akan datang. Karena tidak bisa dipungkiri kan,
Ibnu Katsir dina awal tafsirna dugikeun kanyebatkeun bahwa innallaha ba'atha kullan nabiyyin minal anbiya bima yunasibu ahla zamani. Allah ngutus para nabi dan para rasul, mukjizatnya tergantung gandrungnya ilmu menuju rame zaman harita. Nabi Isa pada menuju ilmu kedokteran yang majunya, Nabi Isa paling unggul dalam ilmu kedokteran. Nabi Muhammad SAW diutus di saat ilmu-ilmu sastra sedang naik, maka dari pasihan mukjizat Al-Quranul Karim. Hadirin rahimakumullah, 2040 cek maranehanana keinginan manusia akan secepat cahaya. Karaos hari ini kan simkuring mengalami banget da urang kampung ari rek ngabangun teh baheula makan meuleuh taneuh. Bakat hayang tereh asak eta taneuh nu dibeulem jangga ganti semen nepikeun ka make bawang beureum, make cabe beureum, nu beureumna teh cabeuna we. Da itu disuluhan mah eta teh asak-asak. Beres gitu ditunggulan, beres ditunggulan diayak. Wah, capeknya bukan main hayang hiji imah oge. Tapi hari ini begitu mudah dengan konsep-konsep ilmu sipil, berat, teknik sipil, prikes namina, baut, beres. Hadirin rahimakumullah, keinginan manusia akan secepat cahaya. Di saat simkuring gaduh nini tedamang zaman harita tahun 80, hayang bubur teh demani kuat kahese kudu nyieun heula we, anger setengah jam asakna teh. Bari can aya kompor gas can rame harita mah. Lami. Tapi hari ini bagaimana? Anak kita sakit, hoyong bubur kan begitu mudah, kagaleun. Ya, buriang. Peser, tek 2 menit beres biasa disajikeun. Itulah bagaimana 2040 akan ada kemajuan zaman. Cek maranehanana, kemajuan zaman. Keinginan manusia akan secepat cahaya. Pun aki angkat ke tanah suci masih pakai kapal laut genep bulan. Tetangga geus paroheueun deui, aya baeng teh jol teh datang. Sudah teh geus di mana? Geus di Mekah genep bulan. Kenapa? Di jalannya lama. Sekarang kan relatif singkat. Kamu haji plus mah. Sigana engke mah hajian teh ukur sabaraha poe we. Rukun wungkul. Hadirin rahimakumullah, mereka memprediksi puncak ilmu 2100. Tadi itu ya, 2100 akan ada kemajuan zaman. Pel anti malakal maut. Gaya nacik simkuring. Ya, aki-aki geus lok bangkong. Keur sakarat tolongkeun we eta pelna. Wah, jam-jam deui bisa maju deui. Hadirin rahimakumullah, melampaui dari akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Biarkan mereka berpendapat, biarkan mereka berkomentar. Dia bukan muslim, tetapi nu janten ebutan kanggo orang sadayana, Nabi Isa diberi berkah ku Allah, bukan cuma menyembuhkan orang yang sakit. Berkah di Allah, mukjizat kakangjing Nabi Isa alaihissalam, wa uhyil mauta biizni, bisa menghidupkan orang yang mati. Ayah berkah. Hadirin rahimakumullah, janten mangga untuk percepatan segala hal urang pilari berkah. Sagala rupi akan semakin cepat tercapai. Sagala rupi akan semakin terasa jadi dandanan muncul sudah. Dikala berkahku Allah parantos dipasihkeun. Mana kunci berkah? Maryam ayat 31 Allah nyebatkeun Nabi Isa wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allah menjadikanku berkah. Berkah. Mana sumber berkah? Di ayat lain disebutkan bahwa sumber berkah adalah iman dan takwa. Dina Maryam 31 diperinci wa ausoni bisolat. Hiji kunci keberkahan mah intisari tina Isra wal Mi'raj Rasul adalah wa ausoni bisolat, wasiat
mengamanatkan titik cek Allah mun berkah yang kenging tekenging hilap sholat. Simkuring berkomentar, berpendapat bahwa hari ini darurat sholat. Kanggo sekelas madrasah diniyah, kanggo sekelas pasantren, kanggo sekelas majelis taklim, sholat itu sudah biasa. Tetapi dikala ke kota-kota rame, di kampung-kampung nu jauh ke bedug, sholat itu darurat. Barudak balik sakola, pohok lohor, dah kolot nagi tenitah. Anu keur magang, anu keur gawe, anu keur naon sagala rupa, kerja dari pagi beres-beres asar lohor kaliwat. Anu nuju di perjalanan teu puguh aturanana, teu aya jama, teu aya kosor, tapi jama targi dihijikeun bari ditinggalkeun. Hadirin rahimakumullah, kunci berkah itu ayana dina salat. Selama sholat itu dijaga, selama sholat dipusti-pusti, netepan, ya bahasa Sunda teh, selalu netep setiap waktu, maka keberkahan akan muncul. Hadirin rahimakumullah, dina kitab Bukhari Rasul nyanggemkeun, tatkala ada problematika, maka Rasul itu pazago ila sholat. Mun aya naon bae masalah sok gura-giru lapor ke Allah sholat. Sok ibu-ibu di dieu upami nuju aya masalah sok ngomong heula ka salaki, nyarekan salaki heula tanapi sholat heula. Akan mangga sok amek-amekan heula atawa sholat heula. Amek-amekan nembe oh urang teh geuning can lapor ka Allah, lapor dulu. Laporlah ke Allah. Dikala lidah orang mulai berbicara, maka ada satu masalah, ada satu problematika. Menurut otak orang ia kena diselesaikan dengan serius. Fazago ila sholat, sholat, amparkan sejadah, sholat. Mata atlaqo lisana kabitolam. Tatkala lidah orang mulai meminta ke Allah, Fa'lam annahu yuridu ayyu'tiyaka, maka Allah bakar mapari. Makana aing ngadoa teh kada di absen. Masuk di absen. Absen sagala rupina. Ya Allah, hoyong anu nyuhunkeun anu. Absen segalanya. Tatkala lidah orang mulai berbicara, yakin Allah akan memberi. Mata atlaqo lisanaka bitolak, yang menggerakkan lidah kita adalah Allah. Ngagerakeun letah adalah Allah. Itu salah satu tanda Allah akan memberi. Ijabah Allah segera turun, sekalipun bentuk ijabah ada 4. Dipasihkeun datiah nu disuhunkeun, digentosan kudu langkung sae, ditolak balana atapi disimpan kanggo engke di akhirat jaga. Hadirin rahimakumullah, menjaga sholat, titipkan sholat kakulawargi, titip bade kamana bae sholat, karena sholat adalah cikal bakal keberkahan. Wa ja'alani mubarakan ainama kuntu wa ausoni bisolah. Mun ningali para ibu, para bapak sadaya, bangga saur Rasul dina hadisna disebutkeun salat sunat pangsaena, salat sunat malam pangsaena adalah salat malam Nabi Daud. Saum nu pangsaena ge adalah saum Daud. Salat Nabi Daud itu tidurnya setengah malam. Kosok dugi ka setengah malam atau napi full malam. Full malam. Bobo teh dugi ka jam 12. Atau nampi nembe bobo nya terus ningali heula sinetron. Ikatan Cinta heula ibu-ibu. Jam 12 kita bangun tidur tahajud sampai jam 3. Jam 3 Kanjeng Nabi Daud itu tidur lagi sampai subuh. Dan sigana mun urang sare ti jam 3, sigana mudah-mudahan jam 6. Bablas kali itu. Tapi Nabi Daud itu seperti itu. Salat malam terbaik itu Nabi Daud.
tidurnya setengah malam, dianggap sholatnya 1/3 malam. Makanya dina kitab Ta'limul Muta'alim saya ajurnu jinyanggemkeun man aradal ula fa'alai sahrul layali. Nu hoyong kenging kemuliaan kuncinya adalah bangun janari, gugah janari, sholat tahajud 12 rakaat. Insya Allah orang dia mah 12 rakaatnya tahajudnya. Insya Allah. Sok sabaraha rakaat? 2. Tambihan 10 deui. Ya, diakhiri ku witir 11. Jaga. Gaya. Jam 4:30 teh tos rada ngesang atuh eta teh. Tos rada ngesang. Lalu sababna 20 ditambah 11, 31. Sabaraha? 33 nya. 33 tos beres dan nembe tos kitu tanya istighfar, maca Quran, ginding kacida. Ginding kacida, nguriling we jalan-jalan di tengah bumi. Ngurilingan komplek, itulah nikmat banget. Ya, dina asrar asmaul husna kan disebutkan ya robba kulli syai'in wa warithahu wa raziqahu. Bari ngurilingan bumi eta. Ya Robba kulli syai'in wa warithahu wa raziqahu. Duhai Allah yang memiliki segalanya, Allah yang akan mewariskan, Allah yang akan memberikan. Ya, pusirkan seluruh keinginan insya Allah. Wa awsoni bis sholat. Sholat ai pardu matos kantena ngasim kuring umaja dina Isra Mi'raj, peringatan Isra Mi'raj nu ayeuna hayu urang ngamumule salat pardu eta tos janten pokok, sunat sing imut. Tapi tahajud sabaraha rakaat? 12. Tutup ku witir sabaraha? 11. Ij'alu akhir salatikumul witro. Nya qobla subuh, salat subuh teu wakat cengkat tina sajadah. Wis gindingna. Insyaallah urang di mah kitu. Ya. Tos rada manparon poe meletek aya salat di dinya Isra 2 rakaat. Segini sambil menunggu salat duha, aya salat hajat, aya salat istikharah masuk di sana. Ya, jam 6.25 masuk waktu duha, nembe duha 12 rakaat. Saberapa rakaat biasana? 12 ayeuna mah. Isin tos rajaban dah hoyong berkah, keinginan semakin memuncak, tapi duhana masih 2. Atuh ai kitu macenah teu ikhlas kacida da Allah miwarang. Hadirin rahimakumullah, imut wa ausoni bis sholat. Sholatna imut makana titip sing caket sareng madrasah, sing caket sareng pasantren, didikan sholat di dinya aya. Dikala Hatim Al-Asam naruskeun kana janten guruna Syekh Usmui, ya Syekh, bagaimana Syekh sholat? Itulah kedekatan seorang murid sareng seorang guru. Kumaha duan guru ai guru netepan teh kumaha abdi bade nurutan. Da abdi mah cenah khusyuk teh meuni kuat kaese atuh. Ku guruna diwaler nya kuring salat teh ieu diserat oge dina kitab Sirul Asrar. Kuring saur anjeunna salat teh salat hakikat, salat syariat, salat hakikat diawali ku wudu syariat, wudu hakikat. Ieu mangga dianggap sadayana. Memeh salat wudu heula, wudu syariat. Mana wudu syariat? Nu fardu wudu dina sapinah teh ngumbah rarai, bari niat dan sebagainya. Imet bari beres. Da ieu mah teu da sok terkadang aya eta teh tokoh kampung, eta teh tokoh adat, tapi geuning wuduna ge can beres. Ngumbah rarai ge cai teh dikaplok-kaplokeun ka dieu teu dugi kana ujung-ujung cepil teh bubuhan siga teh berenang. Tengah bersapinah, tengah beriadul badiah, tengah bertakrib komo aringian. Hadirin rahimakumullah, beres wudu syariat, nu disyariatkeun dina agama, dilanjutkan dengan wudu hakikat. Iya para ulama.
Ari wudu hakikat kumaha? Wudu syariat mengumbah rarai jeung anggota badan, wajah dikumbah, panangan, mastaka, sampean duanana dikumbah, kucai dohir, kucai biasa. Wudu hakikat mah ngumbah anggota badan nu eta rarai, aya panon, aya pangambung, aya letah bibir, aya panangan, aya sirah sebagai tempat berpikir, aya sampean pergi melangkah ditobatan, dibanjur heula meme salat kucai mata tobat. Gini, siap bade salat nangis heula, ya Allah hapunten dosa abdi, kabayang dosa panon, kabayang dosa cepil, kabayang dosa pangambung, kabayang dosa letah, membohong, memfitnah, ngadu-ngadu, gibah, nyaur dan sebagainya. Panangan pernah nyepeng, pernah nyandak, ngarongkong nu Allah teu izin. Sampean pernah melangkah karena satu hal nu Allah teu izin, ditobatan sebelum sholat. Gini, etan sedih aku para ulama nya nu disebat sholat hakikat, inu sebat wudu hakikat, ketenang heula. Maka namun bade lohor teh moal kabujeng atuh wudu hakikatna lamun hanjak di sawahna jam 12 mah jam 11.30 tos hanjak geuning bade naon? Bade wudu, bade sholat. Karena ada wudu syariat, ada wudu hakikat. Wudu syariat kucai anu tina sumur, wudu hakikat ngabasuh anggota urang kucai panon tobat, pertobat di hadapan Allah, insya Allah sholatna sae. Siap sadayana? Siap tobat heula meme sholat? Cenah da abdi mah teu boga dosa, tah ieu dosa teh, dosa teh. Maka dari Najamul Jawa mekan disebatkeun ku Siti Rabi'ah Al-Adawiyah bahwa istighfaruna yahtaju ila istighfarin ahor. Istighfar yang kita baca kudu di istighfaran deui naon sababna? Teu parat nepi kana hate ngangges kana dosana. Tobatna ge cenah eta teh dina biwir unggul, teu aya aplikasi keseharian nalang saliren tina dosa teu aya. Hadirin rahimakumullah, usumai nyebatkeun deui, setelah wudu syariat, setelah wudu hakikat, dilanjut dengan sholat hakikat heula. Gini nuju ngadeg kieu da dibayangkeun ieu teh ngadeg dina sajadah teh keur nangtung dina jembatan Siratal Mustaqim. Kabayang nya jembatan Siratal Mustaqim nu dina keterangan disebatkeun siga buuk hiji dibagi 7 bari seukeutna alahbatan silet. Wah, dikolesen salit cilaka. Bayangkan kita berdiri, nuju berdiri dina Siratal Mustaqim, moal nundutan keur salat na oge. Biasa nama di Raja Pola sok rada marema nundutan teh nuju taraweh. Nya nuju taraweh sim kuring keur jadi santri sok poho rakaat. Ya, diberi tarawih 20 rakaat, diberi witir 11 rakaat. Wah, iya mani nya sagala keur jadi santri mah diasupkeun. Kolak asup, sabila rupa dilebetkeun, diberi imam nu gacang teh da ngora keneh geulingnya. Fatihah diwasol kabeh. Neangan surat anu 10 terakhir juz amma terakhirnya. Wah, nyak we, tos nyak. Nyak koclak. Hadirin rahimakumullah, berdiri di atas sajadah. Bayangkan itu berdiri di atas jembatan Siratal Mustaqim. Itu sebelum musyoli eta teh. Sebelum musyoli dibayangkan bahwa Allah nuju neuteuk ti payun. Ya Allah, ditutup ku Allah. Wal malaun alim isin. Ieu intisari tina salat. Dipengker dibayangkan bahwa Ajrail nurek nyabut nyawa tos ngadodoho dipengker. Ieu Ajrail rek nyabut nyawa mun keur salat sigana sarek maot engke mun tas maca salam asa kada khusyuk. Selanjutnya dibayangkan bahwa sebelah kanan adalah sorga, sebelah kiri ada neraka, nembe
Allahu syahidi, Allahu nadiri, Allahu muttali'un alayya usolli. Nembe konsentrasi tos penuh, emutan tos terpusat. Iya nusaurpun guru sing bisa noong akhirat. Eta tah noong akhirat barudak ditoong akhirat ti ayeuna keneh berdiri di atas sajadah. Itu adalah bayangkan jembatan Shiratal Mustaqim. Allah sedang melihat di depan. Ajrail yang akan mencabut nyawa ada di belakang pundak kita. Sebelah kanan ada surga, sebelah kiri ada neraka. Nembe sok sholat diterjemahkan seluruh yang dibaca dalam sholat. Pusat insya Allah khusyuk. Wa ausoni bisom. Kunci berkah mah ayana dina sholat. Hiji kahade imet sing imet sholatna maghrib dugi ka isya awabin taraka kantun 20 parosok tara imut ya qobliyah badiah rawatib atuskan tenang. Nomor kedua kunci keberkahan itu adalah wa ausoni bis sholati wa zakati madumtu hayya. Yang kedua adalah zakat. Gemar berbagi adalah kunci keberkahan. Gemar berbagi. Mudah-mudahan tersiga di Raja Pola. Kan Rasul masihan informasi ke orang sadayanya. Di saat Abizar masak, Rasul berwasiat ke Abizar, ya Abazar, idza tobahta marokotan paksir ma'aha. Lamun masak sing loba caina wa ta'ahad jironaka, bagikan ke tetangga 40 ka kulon, 40 imah ka wetan, 40 imah ka kaler, 40 imah ka kidul. 4 kali 4 160 imah nu dibagi sakali masak. Tarosok. Jadi itu aya kesenjangan sosial. Nabi Ibrahim dipaparin barokah naon margina. Setiap pada tuang teh Nabi Ibrahim tarawantun tuang nyalira sate acan aya tamu megah di pinggir jalan. Komo ieu makan jalan rame. Di portal we 2 menit geus sigana meureun aya nu tuang 100 jalma mah. Hayu kuring rek dahar eueuh batur. Urang masa balikna jol tamu dikunci bismi udahar. Makanya berkah nanti hese. Ya, iya, mordak ngora emot sim kuring. Kupon guru di pasihan judul mun aya tamu baheula da eta judul zaman baheula ya mah tos teu pati usum. Kumaha cetekang mun aya tamu kieu cenah mun aya tamu ka imah ilaing aya cenah bahasa Inggris kieu kumaha bermaksor duden op sepantal. Bahasa Inggris. Naon cete ai bermak teh dari teangan dina kamus teh eueuh atuh. Bermak beberkeun sama. Ari teh mah aya kursi bermak. Bermak sor duden asorkeun ududeun. Bako boh jarum coklat boh. Akan ai para kiai masuk aludun bukan simpuri pada santri keneh tara udun. Bermaksud deden op sepantal ya naon sepantal sepantalus. Jadi cara nerima tamu teh 3 langkah cenah bermak beberkeun samakna sorduden asorkeun uludeun lamun lalaki nu datangna op sepantal ditambah jeung sepantalus. Ayeuna mah tos rada hese terus lagi kudu ka Bogor we nya. Terus jadi parlak. Hadirin rahimakumullah, makanya keberkahan itu muncul. Sebenarnya ningali tamu makan pulangnya dibekalan kanggo oleh-olehna terkadang di ongkosan itu pun guru berkah. Setiap hari maka akan turun 2 malaikat mamin yaumin ila wa malakani yanzilani. Setiap hari 2 malaikat turun. Malaikat nu kahiji malaikat berdoa. Mun malaikat nu tos berdoa dijamin pak tewewet dijamin diijabah. Hiji malaikat nu hiji ngadoa ka Allah, Allahumma a'ti munfikon khalafa. Ya Allah nu bager tereh bere gantina ya Allah. Nu bager tereh gantian semakin banyak
satu berbanding 10, satu diganti 700, bahkan satu diganti dengan berlipat ganda. Malaikat nu hiji deui ngadoa, Allahumma ati mumsikan talapa, ya Allah nu koret bere kehancuran, nu koret pasihan kegagalan, nu koret pasihan gulung tikar hancur. Masya Allah, mun malaikat nu tos ngadoana ku Allah diijabah. Makanya kunci berkah nu kadua gemar berbagi. Gemar berbagi. Di Riyadhus Shalihin meni eceskan Allah teh mika cinta ka jalma nu tara rewel dikala keur ngajual, nu tara rewel dikala keur meuli, nu tara rewel mun aya nu nawar. Badana dianggap mah. Ya, semen batu hargana 55.000, nu nawarna hayang 10.000, kan da boga 10.000 duitna, hayang sasak semen jig bawa. Sigana urang silih bejaan sarereanya aya baso, nya baso 25.000 sama da kuring mah ukur boga 10.000 tapi hayang full mang nya hayang full saporsi sok bae tenang jig we neangan ka dieu bisi aya nu harelah-hareangeun mah. Itu kan Rasul ngaisarahkan seperti itu. Allah mencintai seorang abdi yang bermudah dikala menjual, mudah dikala membeli, dan mudah dikala ada yang nawar. Urang makan sok dihitung sagalana, meulina sakitu, batina ukur menang sakieu, kabutuh anak sakitu. Dihitung segala rupa, perhitungan matematika kan lepat perhitungan matematika. Ya, matematika mah gaduh 5 dicokot hiji sama dengan sabaraha? 4. Tapi perhitungan Allah 5 dicokot hiji sama dengan 14 minimal. Laras 5 dicokot hiji sama dengan 14. Pan anu hijina minimal manja bil hasanati falahu asyru amsalihha. Hadirin rahimakumullah, itulah yang kedua. Kunci kedua adalah berehan. Berkah akan muncul tatkala berehan. Yuk, gemar berbagi, kesenjangan sosial dihilangkan. Uyos beda nomor bajuna, uyos beda guruna, uyos beda segala rupana. Nu pentingna akidahna sami, nu pentingna salatna menghadap ka kiblat, nu pentingna salatna sesuai sareng anu diajarkan ku Ahlussunnah wal Jamaah. Dulur urang tanpa ningali warna baju, warna partai apapun, sadayan adalah wargi urang sadayan. Nomor salajengna kunci berkah, hiji kunci berkah salat, kedua berehan. Nomor katilu wabarrom biwalidati, berbuat baik ka ibu rama. Eta berbuat baik ka indung bapa. Masya Allah, kurang tekan merindukan gaduh putra dikala dipiwarang teh taat, sahanu hoyong putra dipiwarang nyentak, molotot, nadana tinggi, wih tidak enak. Neng sholat, hayo, wah, sanes gitu atuh. Dadina di pasantren mah da diajarkeun dari awal juga aya nadom akhlak. Naik ke kelas hiji aya akhlak banen, akhlak banat jilid hiji, sagala rupi. Naik ke kelas 2 aya akhlak banen, akhlak banat jilid 2. Bagaimana tata krama itu diajarkan. Wabarom biwalidati, berbuat baik kepada ibu dan bapak. Berbuat baik. Para wargi hadirin sadayana, sejauh mana anak urang berbuat baik ka urang nu janten ibu rama, tergantung urang terhadap ibu rama hari ini berbuat baik seperti apa. Hadirin rahimakumullah, dina hadis Rasul disebutkan kedah kumaha urang ngadamel kasayang ka ibu rama. 1, mun ibu rama peryogi tuangan pasihan, kirim, kosok dikirim sadayana, kirim sanajan tersepeunkeun ke sudah dipasingkeun ka saha. 2, beri pakaian dikala dia membutuhkan. Kan sok ayanya putra nama menikuat ka gindi, putra nama menikuat ka kase, putra nama menikuat ka gelis, ai kayepek teh hidungna.
eta baju lagi menikot kagus merengkel siga gitu. Aing datang teh bapakna make sarung lagi menikot kagus siga besot sagala. Teu pernah dipapantas kudu jadi incuna, teu pernah dipapantas kudu jadi anakna. Sumber berkah ada di ibu bapak. Sumber berkah wa barom biwalidati, berbuat baik kepada ibu dan bapak, sumber keberkahan yang akan mengantarkan kesuksesan lebih cepat. Ibu Rama tos teu aya, ibu Rama tos ngantunkeun, berbuat baiknya teman ibu dan bapak disambung kembali lebih akrab. Allah teh benu aya anakna nu megatkeun silaturahmi jeung teman baik indung bapakna. Ai geus eueuh mah indungna jeung bapakna cenah da jadi teu wawuh ayeuna mah jeung keluarga eta teh. Teu kene. Nu terakhir hadirin rahimakumullah, kunci keberkahan kanggo ngawujudkeun keberkahan adalah walam akun jabbaron. Allah jadikan aku tidak menjadi manusia yang sombong. Tekenging sombong, tekenging adigu. Maka aku Allah ditantangkan, apa yang kau mau sombongkan? Badanmu tidak setinggi langit dan kamu tidak bisa nombroskan dasar tanah. Badai naon disombongkan? Teu aya. Walam akun jabbaron, nilai ketawaduan, silih ajenan, silih asah, silih asuh adalah modal keberkahan dongkap. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Keberkahan ieu nu kedah dimulai ku sadayana, kedah diwujudkeun ku sadayana. Insyaallah program apapun percepatannya lebih cepat. Lebih cepat nu dibayangkeun bakal lebih ngawujud daripada rata-rata kebiasaana. Modalna berkah. Dina surat Maryam 31 sabaraha? Hiji naon? Salat. 2 zakat. 3 berbuat baik ke ibu Rama. Nomor kaopat jangan sombong. Insya Allah nu opat dimumule, insya Allah keberkahan muncul. Disambung diserang hadis Rasul, munjalmi tos mulai tebih ti ulama, tebih ti ajengan mun zaman kiwari, maka keberkahan hidupna akan mulai dicandak ku Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah tos termaktub di nu tadi teh, makana anggo kunci keberkahan nu eta insyaallah naon bae nu dipidamel ku urang berkah akan selalu nikmat. Keluarga berkah, dipaparin waktos nu berkah, dipaparin harta pinuh ku berkah, nikmat kacida koncina dinu opatnya. Hadirin rahimakumullah, nusalajengna Isra wal Mi'raj catatan yang kedua, kurang dua baik. Nomor kedua, intisari tina Isra wal Mi'raj adalah aya konsep hidup anu kedah dianggo ku urang sadaya. Terlalu panjang dikala urang kedah mapai kitab-kitab dardir, kitab-kitab tentang Isra wal Mi'raj, kisah-kisah Isra wal Mi'raj. Dikala Rasul nuju Isra biasa ditinggali di dardir, kan Rasul pertama ningali aya sekelompok manusia anu harita melak, harita jadi, harita dipanen, setelah dipanen tumbuh kembali. Ieu kan konsep kehidupan. Isra Mi'raj itu ada konsep kehidupan nu kedah dianggo dina keseharian orang sadaya. Ada apa itu? Itu adalah dikala ditaros, ya Jibril, eta teh simbol jalmi nu kumaha. Harita melak, harita jadi, harita buahan, harita langsung dipanen. Setelah dipanen buahan deui, itu saur Jibril adalah simbol jalmi anu gemar bersedekah, jalmi anu gemar masihan mere maweh kabaraya nu dicontohan ku pangresa di dieu Kulawargi Besar Tanjung Mulia Group sareng Kulawargi Haji Eman Sulaiman. Insyaallah itu adalah simbol menanam, tumbuh, berbuah, dipanen, ternyata janten deui itu adalah simbol. Yang kedua,
Rasul menemukan jalmi anu letah nangambai ikan konsep kehidupan. Dikala Rasul naroskeun ya Jibril geuning eta letah mah meuni kuat ngambai kitu wa asdasa dibayangkeun nya mun mapah di panumbangan dugi ka Raja Polah letah ngambai nyapuan jalan sigana meureun sabaraha tai kuda jeung tai hayam anu ka letah wa astei jeung meureun panas namun tengah poe mah eta letah. Dikala ditaroskeun Jibril geuning eta teh jalma letah na meuni kuat kang panjang-panjang teuing bari letah nu panjang teh diteug-teug geuning ku gunting ku pribadina. Maka ning teu aya deui pangnyeri-nyerina kagegel kecuali kagegel letah. Lamun di zaman baheula mah keur sim kuring masantren mun letah kagegel teh aya upahna, aya ubarna ulah ceurik jang. Aya letah kagegel teh eta teh rek ngadahar daging engke. Hari ayeuna dagingna geus loba. Ayeuna malangki anu di bumi-bumi belum asin teh teu aya talawengkarna oge jeung moal apaleun bordak ayeuna talawengkarna ge. Ya, diupahan gitu ya, digunting dengan sendirinya. Saur Jibril, Muhammad umat anjeun nu keur di dunia tukang ngagogoreng batur, tukang ngagogoreng batur teu nikmat lamun batur aya kamajuan, tara jongjong lamun batur pinanggih jeung sukses, tara tibra lamun batur bebelian, terus dicari kesalahanana, dicari kesalahanana. Ieu jalmi di akhirat simbolna sapertos kitu. Rasul ningali deui makana Islam itu menikot ka gini meuli papainya jalmi gareulis karasep tapi geuning kukuna paranjang kukuna tina baja dicakar wararaina ku pribadina. Rasul naroskeun Jibril geuning itu mah geuning teh nyaaheun kana beungeutna makana beungeut adalah simbol segalanya kan ya, simbol da jalma ditaknya diciwit bujur masih enak kene biasa jeung babaturan diciwit ping-ping da jeung balad sok mun panggih jeung balad diciwit bibirna ya. Atau diciwit beungeut ada mau enak ieu eta teh. Hadirin rahimakumullah, cek Jibril Muhammad eta teh umat anjeun nu tukang mencari keaiban orang lain, nu tukang neangan kagorengan batur. Isra Mi'raj simbol kehidupan. Kantun urang sadaya tiasa nganggona insyaallah keberkahan ku Allah dipasihkeun tatanan kehidupan keseharian tiasa ngageleuyeng mudah-mudahan hikmah catatan Isra wal Mi'raj sekalipun dua titik keberkahan. Isra Mi'raj adalah maunya Allah, kecepatan dalam segala hal kuncinya adalah berkah. Nomor kedua nu kapendak ku Rasul di saat Isra wal Mi'raj anggo ku urang sadayana diterapkeun dina kahidupan sadidintena sehingga kalau leres karaos bahwa dari keluarga urang heula tos karaos keluarga anu penuh dengan religi, keluarga anu penuh dengan Islami. Hadirin sadayana sakitu nu kapihatur mudah-mudahan aya manfaatna. Hapunten anu kasuhun tangtos aya kakiranganana hadanallah wa yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.